dulur-dulur urang diajar. Di sekolah ge urang tetep diajar. Keur kabutuhan urang sorangan, sangkan hirup teu dipopodo. Urang pinter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepang deui sareng ibu dina pangajaran basa Sunda. Urang baris teraskeun hanca carita wayang dina pangajaran kadua. Ngeunaan unsur-unsur dina carita wayang, istilah-istilah dina carita wayang, sareng ngeunaan fungsi dina carita wayang. Di dieu ibu baris ngadugikeun tujuan pangajaran dina carita wayang. Nyaeta nyebutkeun unsur-unsur basa nu aya dina carita wayang, nyebutkeun istilah-istilah basa nu aya dina carita wayang, nyebutkeun fungsi nu aya dina carita wayang, lajeng nulis carita wayang dumasar struktur jeung kaedah basa anu bener. Yuk, urang kawitan wae ngeunaan carita wayang anu baris diguar nyaeta emut keneh kapangari kantos diajan ngeunaan wayang. Naon ari hartos wayang teh? Wayang mangrupa karya sastra dina wangun lancaran atawa prosa. Aya dua rupa prosa teh nyaeta aya prosa dina wangun buhun jeung prosa dina wangun modern. Contoh prosa buhun nyaeta carita wayang jeung dongeng. Contoh prosa modern nyaeta carita pondok atawa novel. Anu baris dibahas ayeuna ngeunaan prosa dina wanda buhun atau nepi heubeul. Nah, urang lajengkeun bae kana unsur-unsur carita wayang. Unsur-unsur dina carita wayang teh aya naon wae? Kahiji aya tema. Kadua aya latar, katilu galur, 4 tokoh, 5 watak, genepna amanat. Tema nyaeta gagasan pikiran atawa ide utama anu jadi dasar eusi carita nu aya dina carita wayang. Latar sagala pitunjuk atawa katerangan nu aya kaitanna jeung waktu, suasana, ruang, jeung situasi kajadian hiji peristiwa aya dina carita wayang. Galur runtutan carita anu diwangun ku tahapan-tahapan kajadian nu aya nepi ka ngabentuk hiji carita wayang. Aya oge nu disebat tokoh. Tokoh nyaeta jalma-jalma anu dicaritakeun jeung loba mawa peran dina hiji carita wayang. Watak unsur nu aya ngagambarkeun karakter atawa watak tokoh anu bisa ditilik tina tilu segi nyaeta dialog tokoh, penjelasan tokoh, sarta panggambaran fisik tokoh. Pamungkas nyaeta amanat. Amanat nyaeta pasoalan, perkara pesan atawa nasehat nu rek ditepikeun ku pangarang liwat carita wayang. Janten hideuk upami tos nonton carita wayang, tungtungna bae ngaguar unsur-unsur dina carita wayang teh temana naon, latarna naon, galur, tokoh, watak sareng amanatna. Anu baris ku urang di pesan naon wae anu ditepikeun ku pangarang teh sangkan urang apal kana eta carita teh maknana naon, eusina naon. Urang lajengkeun kana unsur-unsur ekstrinsik carita wayang. Unsur-unsur ekstrinsik nu aya dina carita wayang nyaeta unsur ti luar anu mangaruhan kana eusi carita nu aya dina hiji carita wayang. Unsur ekstrinsik nu mangaruhan carita nu aya dina carita wayang teh nyaeta aya nilai budaya, politik, adat istiadat jeung agama. Urang lajengkeun kana istilah-istilah dina pagelaran wayang. Kahiji aya kakawen, 2 murwa, 3 nyandra, 4 antawacana. Kakawen nya kumaha kakawen teh? Nyaeta tembang dalang dina pagelaran wayang golek. Ngagunakeun basa kawi nu eusina mangrupi deskripsi gambaran kaayaan adegan nu dicaritakeun. Murwa kekecapan bubuk kadalang sabada kakawen. Ilahana ku basa kawi ngan loba oge nu make basa Sunda. Diucapkeun bari dipirik ku gamelan nu hawar-hawar. Nyandra
Nah, ari nyandra teh, nyandra eta prolog dalang sabada murwa. Nah, eta mangrupa runtut ya nanya. Terus kakawen murwa lajengkeun kana nyandra. Eusina gambarkeun kaayaan tempat, deskripsi dedeg pangadeg kagagahan, dangdosan, sifat, watek atawa tabeat hiji tokoh bari dipirik ku gamelan nu sorana hawar-hawar. Anu kaopat nyaeta antawacana. Antawacana paguneman atawa dialog antar tokoh wayang. Kata pisan dalang marigelkeun antawacana jadi ukuran penting kapercekaan hiji dalang. Sabab nalika dalang ngalaksanakeun antawacana, salah hiji tokoh wayang jeung tokoh sejena kudu beda. Jeung dalang kudu bisa nyirikeun ciri khas unggal tokohna sewang-sewangan. Yuk urang tinggal wae contoh kakawen. Ieu mangrupi contoh kakawen. Purnira anana panjang silengki eya sinengi sabda Eta contoh kakawen. Lajengkeun kana murwa. Murwa sabada kakawen aya disebat murwa. Nu katilu aya nyandra. Nyandra nyaeta deskripsi adegan make basa prosa pakeliran wayang. Aya dua rupa nyandra nyaeta jaturan jeung pocopan. Jaturan mangrupa basa lancaran prosa dalang pikeun nyaritakeun jejer atawa adegan hiji nagara. Watak wayang jeung saterusna anu teu dibarengan ku gamelan. Pocapan nyaeta nyandra anu teu dibarengan ku gamelan pikeun nyaritakeun kajadian dina adegan. Sapertos kumaha contoh nyandra? Yuk urang dangukeun bae. Waspadang panikatus kang kalahin akula aku solikratin aku payun cenamua ugi akan kakang pati ugi jamin payun silakan ugi payun hilang. Ta mangrupi contoh nyandra. Ayeuna antawacana mangrupa dialog antar tokoh wayang. Panengah Pandawa Arjuna sepuhan kisabda palon semarulah kudrapawana sami nganti kana nupi kadawuhan ngandika kawadaling lisan mekaten pengantikanipun anaki Gatot Kaca anak mang Eta mangrupa antawacana dialog tokohna. Urang tinggal wae kana fungsi carita wayang nyaeta ngeunaan informasi, teras hiburan atau rekreasi, oge pendidikan ngandung atikan atau napi edukasi, aya oge ngandung religi. Dan tantosna bae dina fungsi urang tos nonton carita wayang teh naon mangrupa hiji informasi oge. Urang apal kana carita wayang. Teras mangrupi hiburan atau napi rekreasi oge. Sabab nonton wayang biasana sapeting jeput nepikeun ka subuh sok tara bosen sabab didinya aya bodorna oge. Aya mata kurang resep. Hibur ka urang dina wayang oge ngandung rekreasi. Teras aya oge religi, aya pesan anu baris didugikeun lajengkeun kana pendidikan ngandung pendidikan atau napi edukasi. Nah, aya pancen ti ibu, kanggo pancennya eta tonton wayang dina YouTube atawa sumber sejenna, caritakeun deui isina make basa hidup sorangan, jentrekeun unsur-unsur nu aya kapanggih dina carita wayang. Ajar di imah ngeunah tumanin